Mah, hari mama kunaon? Mah, baturan teh kamalingan. Kamalingan? Mun kata detik mama ditelepon mem bapak teh gencang uwi. La ilaha illallah. Kek. Ari TV di mana? Kemari. Mama cing wae. Ari PC dina? Kumaling bapak. Kumaling? Terus mama cing wae? Ari perhiasan anu di kamar? Kumaling oge. Mama cicing keneh wae. Mohon. Bapak. Mama ge diperkosa. Diperkosa? Tapi mama cicing keneh wae. Henteu. Goyang tali.